Dan pernah ngadengin Nabi Daud, Nabi Harun, Adi Lancet, ngudut bari ngopi. Ngan biasa pagawean gitu disebut rojali. Rokok lagi jarang beli. Ya, vaksin teh singkatan. Setiap setahun sekali akhir Safar aya rebobokasan, dirinya terjadi vaksin massal. Nyirum cai wapak jeung maca yasin. Sudah lamun ke aya raja di jalan, tolong mana sertifikasi vaksin? Ulah hilang bawa wapakna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi kama qad khalaqal hayat khalaqal mamat wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. La maniyatu min diyarik wa darajo min ginakailaf tiqarik wa dodol qabri fi ainai katar wa ainul ghairi tarafi diyari gila Hadratul Muhtaram, jajaran para habaib, ahibbail kiram, duliyah Nabi, ahli bait Nabi, cucu-cucu dapat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu dihargai, dihormati, karena beliau para habaib adalah amanul ardi,
habaib teh kesentosaan keamanan bikin para penghuni bumi. Syubihu bil anjum, para habaib adalah diri seperti bintang gemintang cangkrak caang petunjuk bikin bulan. Sapinun lin najat, para habaib diri seperti perahu penyelamat sakuliah umat. Masalu ahli baiti kama sali sapinati Nuh, paman rokibah faqad najat wa man taraka faqad gorik. Urang surkeun barokah aranjeunana mungkin aranjeunna para habaib praduriah kantos calik di ieu mahfila ngadampal ka ieu madrasah ngalangkung ka ieu Korea ngancik di ieu daerah barokah praduriah urang surkeun Rabbi fangfana bi barakatihi wa ahdinal husna bi hurmatihi wa amitsna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitan. Amin. Di jalan Dewan Kehormatan para kiai, para ajingan, para kasepuhan, ibu urang sadayana khusus keluarga besar Al-Maghfurlah pangusaha kasepuhan anu dihaulkeun para putra mantu putus sadayana oge para alumni-alumnina anu parantos calik di masing-masing tempatna ngajarkeun ngamanfaatkeun ilmu-ilmu di Al-Maghfurlah sadayana. Oge para kiai, para ajingan sadayana hadir dina kesempatan ngahadiran acara haulan sareng aya dina bulan Maulidan. Para kiai, para ajingan kesimpuling pribadi dihargai dihormati kalayan beliau selaku sumber dunia wa masobihul akhirah. Kiai adalah obor dunia neon akhirat. Urang doakeun sing paranyang yuswana. Amin. Barokah ilmuna. Amin. Lantos katampi katarima sing manfaat. Amin. Dunia akhirat. Amin. Segenap aparat pemerintahan, dilul ardi payung kedaulatan, pemegang kebijakan, pemanggul kewenangan anu nuju ngajalankeun tugas-tugas jabatan kerakyatan di atasan ke bawahan barokah ieu acara haulan sing aya dina sifat keadilan. Amin. Aya dina sifat kejujuran. Amin. Sifat keamanan. Amin. Hadirin sadayana sengaja dina kesempatan anu mulia nepatkeun panangan ngalengkahkeun sampean datang kana acara haulan anu masih kana haneut di bulan Maulidan. Maka sadayana sepakat sumpi kana ieu tempat dengan paniatan hoyong keberkahan. Hoyong keberkahan. Hoyong keberkahan apa keberkatan? Hoyong keberkahan. Barokah ya acara haulan timbal balikna ke urang sareng mudah-mudahan agama tambah istiqomah. Amin. Akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Amin. Resep kana lampah sunnah. Amin. Jauh tina gawe bid'ah. Amin. Tambah getol ka madrasah. Amin. Tambah getol ka masjid berjamaah. Amin. Persatuan kepada muslim, kepada santri sing kokoh ulah pecah belah. Amin. Aya nasib ka Madinah ka Mekah. Amin. Budak haji jeung umrah. Amin. Kasab tani dagang kulina barokah. Amin. Putra putri keluarga soleh jeung solehah. Amin. Mautna urang nu paling inti dari acara haulan sing husnul khotimah. Amin. Nalika poe kiamat yang syafaat apabila Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi khusus urang mudah-mudahan sing sasarangan sareng pangarsa kasepuhan Al-Maghfurlah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Basmalah sebagai ibtidah hakiki, sambung ku hamdalah ibtidah idofi, sambung ku basmalah ibtidah urfi. Terakhir tadi ibtidah tilurupi sanjungkeun karupang nyong celana jalmi sajagat maya pada bumi paduka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa para duriah para kulawarga anu suci para sahabat al ahyar anu utami seluruh pengikut al atbab bil amulis sholih kabarga Nabi para kiai para santri para warga para tatangi sehingga bagian saraya kabehan ku shalawat kabarga Nabi amin amin ya rabbal alamin. Pada salam kumpulan kalam dina kesempatan simpulin kapancel kesimpul kernakan dina kaayaan ida tos wengi kajeun kajeun yo wengi teuing teu kajeun kajeun mangamek ye mangamekan ye ridho bunga kunaon. Hadirin sadaya kieu si kabungaan dina ieu acara urang sarerea aya dina pangaji sekaligus urang teh ngeunteung ibroh yang ternyata wafatna Al-Maghfurlah sahibul ulum anu ngawangku ngagem kana pirang-pirang ilmu terutama panginten ilmu keagamaan, ilmu kapasantrenan, ilmu syariat, ilmu tauhid, ilmu fikih, ilmu tasawuf berdasarkan kitab alas alfiyah khususna yakin kasari kabukti katampi ka asta kali kasaksini kurang saya palawargi hebat anu mawat sapertos kieu hebat teh hebat luar biasa. Maka datang urang ka dieu sekaligus kurang ngeunteun kana perjalanan satu sosok ulama besar anu aya di wilayah Bogor oge khususna wilayah Leuwiliang pangarsa ajeuna alhamdulillah. Maka
simkuring naik kesempatan ngiri Jumarios atas izin pengen tersoibul gernaka mudah-mudahan abdi simkuring jauh juk agang diteang tisu kami supika dia payung keberkahan anjeunna. Salajengna acara haolan marutinitas anu jelas kurang parantos maklum doruri geus teu bideg deui Ahlussunnah wal Jamaah sok ngayakeun acara haol aya haolan aya berkurang Ahlussunnah wal Jamaah aya haolan aya natus aya 40 na aya ngajojo maju meli aya 7 na tahlil tiap penting 3 na aya tahlil aya maka eta merupakan satu hal kegembiraan bikin sohibul hal. Inna rajula la yabsyuru ba'da mauti bisolahi auladi. Saestuna hiji lalaki bab taglib awe masuk dirinya rek lalaki tah rek awe tah la yabsyuru lam ibtida khobar inna. Niscaya keur gembira, niscaya bakal gembira alias berarti kegembiraan teh nya eukeun nya bakal meureun cek urang Gunung Sodoma kegembiraan teh dawa mau wadai mumi. Ila yaumil qiyamah qadiyah daimah mutlaqah. Naon eta gembira? Naon eta gembira? Bakal berarti terus eta kegembiraan relevansinya menembus ruang batas dan waktu. Saha al-maghfurlah keur gembira, saha al-maghfurlah bakal gembira, saha al-maghfurlah terus dalam kegembiraan manakala naon bisolahi auladi al-jar wal majrur qaidun li amili wal qaid qadiyatukum sebab sholah namun baca sholah berarti masdar sulasi mujarrad namun baca silah berarti bab fi'al sulasi majid oke dua na oke make menang dua anak tadi barisan rek sholah rek silah pula dibaca suluk jadi itu bisa akan kurang Gunung Sodom sebab masdar sulasi mujarrad masdar teh terbagi wajah teh karena 42 wajah ku sebab sholah patut auladi para putra di ayat 2 ayat putra nasab Kang Haji sakeluarga ayat putra sabab nu diajarkeun ngaos ku anjeunna santri maka berarti aya ngabuku ngahal makulah gampang alumni na saroleh putra na oge saroleh eta lamun sholat kan lamun silah mah bab fi'al isodiri minim ru'aini fa'ala bab fi'al saling kompak santri na kompak para putra na kompak ngayakeun acara lagi lain mendadak bahkan nu hadir lagi membludak nya kolot nya barudak acara lagi semarak bahkan kadahar oge ngabara meureun geus diparura tak beak kuring datang can murah ngomong ngabak-bak balik mah siap bakakak ayat aja dibikin mual kompak silah saling silah bab pihak saudara yusodiru solaha yusolihu musolaha saling patuti sesama alumni ulah bentrok sesama kiai ulah centang-centang namun ningali karena masalah aya jelema saling bentrok saling centangan urang kudu apa karena purwadaksi purwa uritan daksi wekasan amang asa tina naon unsur amang sebagai manusia saling kanjeng Rasul aya 4 Rasul mah tina cahaya anta syamsun anta badrun anta nurun nuri anta siru wa qari anta misbahus suduri kanjeng Rasul mah eta salira kaya sang surya kaya bulan bercahaya salira zat anu mulya nu gaduh jaya ning jaya cikal bakal Rasul tina cahaya mun aman 4 rupa
cai tanah angin jeung seuneu kata lamun amal hirup dengan pasea pasti cikal bakalan kena tanah sengketa aya barangna cigana doangna ieu ini akina perebut galeng baheula kan sama alumni ulah make saling centang saling pasea sila terus sama lain musolaha saling patutkeun terjadilah acara seperti kieu ayana haolan bunga teh kompak teh nya ieu teh salah satu amalia anu mata ngajadikeun layam syuruk niscaya gembira saha pangarsa almakullah di jero kuburna ba'da mauti sabada maut teh gembira kunaon bisilahi auladi kekompakan para putrana kekompakan para alumnina alhamdulillah kata torojo wehnya ku ajingan tadi jasingan sok dibacakeun patul muina watu sano ziaratu kuburin jeung disunatkeun opo ngajarahan kubur supaya bunga almarhum jarahan ka dieu kan disunatkeun jarak kubur teh hukum sunat pasti ngarendeng ka ditu teh aya hukum sunat aya hukum wajib aya hukum berarti makruh aya hukum haram aya hukum mubah salah satu tina kitab taklif anu 5 amang sok cicing kadang-kadang dina wajib amang kadang-kadang cicing dina sunat amang kadang-kadang cicing dina makruh amang terkadang gurawi teh kana haram wong wae mubah mah cicing rasul mah berputar antara wajib jeung sunat moal daekeun nabi berang kana makruh dan pernah ngadengen Nabi Daud Nabi Harun adi lanceuk ngudud bari ngop oh itu nabi mah pagawean antara wajib jeung sunat amang mah ya 5 anak amang ayat dina keur waktu salat zuhur, salat asar, salat maghrib, salat subuh, salat isya amang keur cicing dina naon? Wajib. Amang teh keur aya dina siwak make rida keur salat nya tuh. Tidak keur salat. Kadi-kadinya amang teh rapi salat berjamaah, qobliyah, ba'diyah, nanti tahajud, witir, teras duha amang kerjanya naon? Amang kerja tetken Bang Emo. Berjelas istilah amang kana rentenir. Begitu kerjanya naon? Alaunan ayam. Para bawa peserta ya. Ayam. Sing jelas ngomongnya haram. Yang pelaku masuk gitu abah jelomok buku ya teh naon tahu ini naon tahu sing jelas ngomong tahu berarti pelaku dikenahan untuk jeung santai aing batar ka Bang Emo aing make selamatur untung aing batur pakai selamatur. Tara aing mah kayak curanrek. Sama tuh saya berani itu ditangkap polisi curanmor. Amang mah curanrek. Ayo jeung batur ngarokok mawa, korekna teu mawa. Rokok menta korekna di bawah. Curanrek pencurian korek. Di kobong aya korek dalapan teu pernah meuli hiji kenapa pasar tadi heran ngan biasa pagawean kitu disebut rojali rokok lagi jarang meuli aya ada sabar disingkat gitu naon teh disingkat bae nya vaksin teh singkatan setiap setahun sekali akhir Safar aya Rebo Wekasan dirinya terjadi vaksin massal ngirum cai wapak jeung maca yasin ngirum cai wapak jeung maca yasin bisa kan jadi vaksin jadi masalah vaksin kita semua udah rutin tiap tahun sok ngayakeun vaksin wajib tolong ayeuna kulit vaksin ai manggeus tiap tahun aya acara minum cai wapak jeung maca yasin eta kan merupakan penjagaan lain tina virus deui tina ribuan balai tahun balai malak eta turun balai teh cek sapalikil aya nu turun 30.000 ada nyebutkeun 70.000 ada nyebutkeun 20.000
di pagar eta balai ku mamang kunaon ku nginum cai wapak jeung maca itulah vaksin bukan jangan itu ratus 20.000 balai Sinovac hanya mengamankan dari 19 COVID saja saya di 19 itu aneh jaga upah anak lamun kaya raja di jalan tolong mana sertifikasi vaksin ulah hilang bawa wapakna saya mah mau nu kitu inum kumane saya tuh 7 salamun kalau menurut salamun ya matai faj salamun ala Ilyasin salat teh kedamaian keselamatan 7 kali keselamatan di ieu mah lak jam biasa bisnis dia ya satu ini kalau ayo nanyakeun geus divaksin apa tacan jawab sepakat sore disingkat biasa disingkat ulangi kanu tadi hadirin sadaya bahwa tentang kaurasa aya wajib aya sunat aya makruh aya haram aya mubah eta disebut nu lima hitam taklid anu ta'alluq kana af'alul mukallafin amang kadang cicing dina wajib abang kadang-kadang cicing dina makruh mudun cara hubungan mudun hubungan makruh lamun ningali kaidah urang Cisarua tapi lain hadis tuh Cisarua man saribaduan pokon kapara kalau mau menyodrok kok pasti hasil kaparanya setelah selamat kalau pokon kaparo kapara malah yang diluati di dinya di Cisarua kedua man saribaduan pokok 2000 ginana jelema nu nyodrok pasti bibirna deukeut jeung seuneu masih makan bodoh sih katilu jelema nu sok karoko sanajan jago patul muin jago asbaban adoin jago buhori jago muslim jago tafsir jago samsia jago jumat keur ngaroko pasti teu sah di makmuman eta cek dia nama maksud lamun awal sejen anu ngajurung kan jadi haram kayak mata jadi batu masuk urut jadi haram burung itu kadang-kadang amang cicing dina haram kadang-kadang cicing dina wajib rajin dina sunnah tuh pasunatan sok kadinya resepkeun pasunatan man hafidu ala sunnati akramahullah bi arba'i hisab jelema ngaraksa ngajaga ngapi ngajadikeun sunnah kami resep kana nyusul resep kana salat make rida nya resep kali itu nanti qobliyah badiah resep kana kali itu nanti naon tajdidul wudu nya resep amal teh kali itu nanti kana naon cenah nyampurnakeun bangsa hal-hal pasunatan wiridan nya qobliyah badiah tahajud ngaji Quran eta berarti hifdzus sunnah maka Allah mereka muliakan hifdzus sunnah kopat kemuliaan hiji jaman resep kana hifdzus sunnah maka al mahabbah fi qulubil Allah bakal cinta di pikasana ku jalma-jalma mulia jalma mulia bakal resepkeun ka santri resep kana pasunatan aya jalma mulia jalma terkemuka anakna awewe cantik jelita hiji-hijina jam saha ya anak ari dilaki dibikeun ka grandong nya moal atuh geus nyangan pasantren aya gunung soro urang ningalian santri nu bakal cenah ngeunaan biningankeun urang tingalian santri nu resep kana pasunatan alhamdulillah suka masjid ningali 3:30 aya nu keur salat ieu biningankeun tanya teh keluar jang tahajud isya ini bilang semua Aisyah weh jelas di mana salah sasaran masih mana wah yang diwaris 3:30 kali sholat isya pun sabar ayah kira-kira jadi ayah Alfiah mah gitu Alfiah mah hayang oge diamankeun Alfiah hayang ge di puasaan 40 poe Alfiah hayang ge di riadohan kumarti masuk ka pamijahan nya Alfiah hayang ge ceregengan ditalan terus-terusan itu kesepuan permertua aku dulu Alfiah 100 bet sapoto 100 balik sapoto kalau Muhammad 20 baliki kalau Muhammad 20 baliki kalau Muhammad 100 sambungkeun deui Ahmad Rabbil Maliki Ahmad Rabbil 100 pas nyambungkeun jadi 100 jadi 200 sekali
Gitu hayang alpiah iman bakal futsal. Kamana eta sang alpiah mah aya mah. Terus mana ke sorban sating opse pas nyawe. Handshake. Ya contoh tiga sahabat pulang gitu ya ada contohnya. Wah. Nah, sababna keur sahabat pula pangasar alam anu bisa dihaulkeun ke sahabat dia pasti jelas terang yakin terang wa qad yudafuda ilas min murtafi maknan ka mahmudul maqasidil wari ai al wariu mahmudul maqasid jelema apik mah bakal di alam tujuan-tujuanna. Berarti salah satu syarat hayang ilmu manfaat kudu apik kullama kana talibul ilmi awra'a kana ilmuhu anfa'a. Kudu api katanya enggak ada api ayat wah kusal api kusal ayat bulan urutan Ustadz Sukabumi Kiai Sukabumi mana ke sholat berjamaah main aja dengan di payun makmumna tulu jajar kapangker barang mana karek salam awe salam assalamualaikum assalamualaikum makmumna langsung salam assalamualaikum budiak langsung keluar si makmumna tulu jajar langsung keluar si Ustadz hei, kemana dia? Hei, di waktu final. Dasar si sebelum. Kaidan sorangan, ayo Ustaz, batu bantuan bubar, langsung cari kue, ini Terus, nyana subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, sambung ku yalan 128, sambung ku asnallahu wa ni'mal wakil 450. Sambung kali itu tercedekingan kunaon cenah ku netepan dia langsung ku witir 11 lu gue ngaji Quran sholawatan kumaha beres teh sejam setengah gitu hari ustad asli mah beres mana langsung di masjid keluar anu final bubar apa ini kemana di jalan lain dicarekan ditanyakan mana kira-kira di dunia ayat Ustaz gitu ayat bisa dipandai lain dicarekan dan karena kan ditanya ternyata dia kata Ustaz pengalaman lu kamu tenang Persib dukungan dewek jadi ulah tetangga gitu seberi pas ke Cirebon turun di wilayah kota mau dikerjakan si ayah dulu dirinya ayah masjid jame langsung ngiri sholat ayah bapak ngijing imam tanyakan ke imam asli sini biasa dari luar kota udah lama di sini 3 tahun saya di sini tugas anda di sini apa hari Jumat saya menjadi khotib lumayan 300.000 hari Minggu saya wasit bola oplosan kabayang kue Jumat di bulan tombak innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa syawal munkar wal baghi kue Jumat pada khutbah pas datang kue Minggu khawatir soksin kapahili kasaliru pas Jumatan pilih beta kabar kumaha jadinya cek pikir ngamakmum ka Ustaz kitu hukum nama kru ngadohirkeun ka kecil kan nya tuh lamun imam jadi pengamat sekaligus wasit pasti mamuna teh baik berenanya setelah itu lanjut terus bukan penting aja terus tapi datang jam seorang di dia ulangnya diri saya wajib sunat haram makruh dalam tadi ke pandangan jamar resep karena pasunatan bakal diberi mahabbah ikurbil baroro aduh cek ya ini cek tadi ustad ya ntar kamu kan tadi temu anak awek satu cerita hiji jinan bikin kasaha pas ninggalin pusat yang teh minatul kieu patut terus pencarian di malam hari gagal pada tak berang ya sugane aya satu berang yang ngantuan ke masjid pas berang jam 8 air keur salat tuh yang bilang tuh tinggal kan dijilikeun ku diteuleut kunut
resep karena pasunat gon karena pasunatan komo kadituna wal haibah fi qulubil fajarah jelema resep karena pasunatan itu dina kitab Ruhul Bayan hadis itu. Nomor kedua al haibah fi qulubil fajarah bakal diberi segan hati-hati orang anu fajir jelema fajarah jelema ayeuna ubrut bakal segan hebat ningali ka santri anu resep karena pasunatan sok tingali jelema ubrut ningali nu keur wiridan sieun wah mau ningali barat da kakang Mustomi macam wah sieun ada yang sadaya teras wasiah fi rizki jelema resep karena pasunatan mah bakal jembar rezekina. 6 bulan yang lalu kita melihat fenomena yang sangat aneh. Naon ketika PNS ngeluh sebab sekolah ditutup ngajar sekolah, para pedagang ngeluh udah TU nage ditutup atau bangkrut atau di Jakarta nya Tanah Abang ditutup terus dengan para petani ngeluh sesuai antara pengeluaran modal dan harga jual mahal ini dengan modal nah maka kabeh ngeluh anu katingali teh ngeluh teh ditingali teh resep-resep karena pasunatan para ustaz jeung para kiai nyantai ngelepus teh waduh kita teh kang akang mah beda jeung batur gairah batur mah itu tegena ngeluh akang kunaon sih teh ka mana tujugna isuk nama kati ka mana patulna anu mau terus lonjak loba gede-gede hatam Quran kontrak anu makom teh ya kita bagi kinaon unsi udah misalnya kakaknya ada kakak beda jadi kunci aja tuh waktu 20.000 mana pego yang teh al aja asyik rizki dia meresep karena pasunatan bakal jembar rizki nya tuh ayam puting kayak gini puting katilu lain deh masyarakat biasa mah dina cangkir dina gelas patra jinggo ini nyongkot aja sama 2 bungkus nih hari mah itu 17 panennya bukan satu saya mangga air mau kelobaan mangga rada jarang air mau teh waktu bukan air ustad barokah tinggi barokah teh ustad tinggal di pisahatan padana pisahatan padana ini masa 20 tahun bayar ya kaduana nya barokah nanti pan berarti jalan anu pageh jalan anu tetap ikuti karena program agama jeung kaum ulama pasti bakal menang berkah innamal barakatuh fi ma wafaqa syar'a wa aqwalal ulama. Imam Nawawi berkata muntaid fatwa nya sederet di Imam Rafi'i eta nyarioskeun anya angkeun anu pakata kutubul musannafat jenderal pengarang eta nyarios innamal barakah bima wafaqa syar'a wa aqwalal ulama cara kasepuhan berkah. Naon ciri berkahna sapanjang hidupna mere manfaat terus saja ngajarkeun ilmu. Kata ulama rata-rata sanajan pondok umur oke berkah ulama. Imam Sibaweh usianya 32 tahun tapi sanajan relatif pendek usianya memberikan sebuah manfaat sealam dunia dengan catatan karya hebatnya legendarisnya yaitu Alkitab referensi Alfiah, referensi Syafiah, referensi cenah itu teh nya Syafiah, Kafiah, Alfiah dina Alkitab Imam Sibaweh. Patak masalah umur 30 tahun geus maot da geus boga bobongan loba mun cara ngaripang geus pinuh karung. Itu pinuh karung nama tak tong sudo ulama maot ngarorak geus pinuh karung aing geus pinuh karung mama ngarip di sawah isu kene geus pinuh apa karek aya si sawah berbalik Mu'ad bin Jabal usia 32 tahun maut jadi kiai sang para sahabat 120.000 kiai teh Mu'ad bin Jabal menyebutkan kiai lain hasil panggil Rasul dia kiai na umat kami Mu'ad bin Jabal ahli fikih umat kami Mu'ad bin Jabal Umar bin Abdul Aziz 77 tahun umurnya tapi menorehkan sejarah keadilan dengan tinta emasnya sealam dunia luar biasa. Imam Ghazali anu yuswana 54 tahun 55 tahun. Imam Syafi'i lahir di jalur Gaza Palestina wafat di Kairo Mesir tahun 204 lahir tahun 140 berarti 54 tahun manfaat sealam dunia kita kuhalar ya Pak. Imam Nawawi 45 tahun pendek usianya sepantas Siburi 45 geus wafat luar biasa karangan Al-Majmu Tibyan Adkar Nawawi Riyadus Shalihin eta merupakan manfaat salam dunia amal umur geus 60 70
nyalon ke RW ge gagal. Awak tuh cepat tidak manfaat itu kabar. Yang pantasnya udah habis ini mata kudu bawa liliungan kieu teh. Ya, dan baik aya pasal jaga jarak bingung juga. Itu sebetulnya mah kerumunan. Ada pasal jaga jarak kamu bilang saatnya paling repot jaga jarak apa paling repot? Ngomong malam Jumat kamu jaga jarak. Rek kumaha jeung bojo jaga jarak. Malam Jumat jeung bojo ulah kurang 3 meter rek kumaha. Sabab nu urang aku sakit. Bangun gitu sih urang na 2 meter jauh. Jaga jarak 1 meter aya ge 1 meter. Urang bisa jauh urang na kursi memajikan na lisbak. Karena yang sorangan. Coba cicing udah kalau ngomong. Kau yang kolot. Naik kolot cicing bener-bener. Nah kolot mah yang ngomong sih non dibeli kai mah pada lampu. Gede-gede 7 bulan. Ulah di Seraya Asia pilih jamar sapan pesotan bakal jembar rezekina tuh para kiai jembar rezekina. Para kiai mah jembar dia kajian bangunan. Kajian pesantren, kajian madrasah, kabeli sawah jeung kula, kabudak ka Mekah jeung ka Madinah. Itu kadang-kadang pan bojo kiai mah Jamila. Aya nu laporan, ya memang bojo kiai itu Jamila, nasib kan. Hadirin, mata kurang deketan Sohibul Haul bagi sumber keberkahan. Teh deui Sohibul Haul mah baki cenah anjeunna teh gaduh guru Mama Maribaya luar biasa. Maribaya gaduh guru Mama Sukaraja luar biasa. Mama Sukaraja gaduh guru Syekh Khalil Bangkalan Madura luar biasa. La yasirul abdu maqama karomat illa bibarakati abae wa ajdade wa syahid alladzina hum min ahlillah. Suksesnya seorang hamba bukan atas diri sendirinya, tapi berkah ibu bapana, berkah burukna, berkah nini akina, alladzina hum min ahlillah, mereka yang termasuk pada lingkaran ahlullah. Cek pinggir jual maknun, ahlullahi sakinuna tahta majaril aqdan. Sudah disebutkan ahli Gusti Allah adalah mereka yang sakinah, tenang nyantai, tahta majaril aqdan, dina sebawah rel putaran takdir. Jadi ahlullah mah tara galau. Rek kumaha ge mangga we. Aya kopi tuh nyantai, divaksin tuh divaksin nyantai, kiriman bansos aya di datang lagi nyantai. Anti galau. Kata ahlullah jeung sok ajengan Bayasari, ajengan Umar di Ciamis disebutkeun ahlullah mah tara nawar ka Allah. Kumaha we cek Allah? Tara make nawar. Urang mah brek ngeunteung usir urang beungeut aing kieu. Geus jadi kitu atuh. Pan kumaha bahan tadina. Ai Gusti Rasul mah tina cahaya, aya mah mah teh tina taneuh opat rupa. Sareng nini aki urang aya asalna urang teh sebetulna mah tina kasep jeung nu geulis cantik cerita. Urang teh turunan Adam jeung Hawa. Ai Hawa teh pangcantikna wanita saalam dunia. Moal aya nu leuwih ti Siti Hawa. Hatta didedengkeun jeung 1000 bidadari dari surga. Nu paling cantik pasti Siti Hawa. Ai urang teh lain sasaha, incuna Siti Hawa, nah incuna karaling. Tentang waktu yang begitu panjang dan bahan baku makanan ini aki urang karesepna teh varian. Hasilna incuna para lain. Kajeun rumah teh jadi patokan, kajeun jabatan lain patokan, kajeun kekayaan lain patokan. Inna akramakum indallahi. Itulah batasan. Arti nilai kemuliaan seorang itu bukan hartanya, bukan wajahnya, bukan jabatannya, tapi adalah ketakwaannya. Asup karena kecap takwa singkatan dewa. Takwa hurufna 4 T kok wau alif prengkol entok. T tawadu kop konaa wau waroi alif prengkol entok. Eta teh merupakan haya eraan. Oh, gitu. Kudu kenal Al-Qur'an genep 1030 ayat dibagi 2, ayat muhkamat, ayat mutasabihat. Ayat muhkamat langsung the justice hukum. Aqimus shalah, wajib anya kudu salat. Wa atuz zakat, wajib anya kudu zakat. Kutiba alaikumus syiyam, dipandukeun ka anjeun kudu puasa. Kata ayat muhkamat. Ayat mutasabihat berarti dibijakeun.
ting naon pimanangna samar kudu make tafsir, ahli tafsir oke macam-macam tafsiranna. Alif lam mim, alifna naon, lamna naon, mimna naon urang teu apa. Toha teh tora naon, ha naon urang teu apa. Yasin, ya naon, sin naon urang teu apa. Disebut ayat-ayat mutasabihat. Sapali mufassirin nafsiran yasin teh yakna ya ayyuha, sin teh ayal insan, jadi yasin teh ya ayyuhal insan. Dibawa ke orang Indonesia, ya insan bahasa Arab, cek orang Jakarta mah manusia ulah dilakukeun eta mah jurusan si bewok kali. Toha toh teh Korea huruf abjadiyah parang teh salapan. Toha teh abajadun hawazun hak toh teh salapan aihana teh 5 abajadun hak teh 5 bener jumlahkeun ai salapan jeung 5 jumlah 4 naon eta teh pakai toha surat toha teh apakah pakai jumlah 14 korengan musabah be musabahna dibuang Kangjeng Nabi Muhammad ka toha seperti toha teh bulan tanggal 14. Oh gitu. Aku ngaji makanya mata amang ngaji di Gunung Sodong di dia komo sampai bulanan, komo sampai tahunan, komo sampai 7 tahun berkah amang bulan pasti turun. Ngaji sejam lebih utama daripada sholat surat 1000 rakaat. Ngaji sejam lebih utama daripada ngalongok 1000 gering. Ngaji sejam lebih utama daripada ngalayat 1000 jenazah. Nah, asa teu hati piraku ngaji sejam lebih hebat daripada ngalayat 1000 jenazah. Pan 1000 jenazah mah eta mah ATM. Amplop di rumah. Jangan masalah materialis sama. Hei, moal bisa sholat surat 1000 rakaat lamun teu ngaji heula. Moal beres ngalongok kanu gering 1000 nu gering lamun amang apa pengajar adab-adaban kanu ngalongok. Moal apa jalaki amang jalatkeun jeung adab-adaban kana hadiran jenazah lamun amang teu ngaji bisa kejadian amang teu aya ka pangajian teu apa ilmu kamaotan berangkat ngalayat takjiahan batu geus beres ngalatan tinggal amang sorangan datang ka tempat pansalatan amang hareupeun aya mayit kagoler sorangan ku amang di salatan da teu ngaji heula jor ruku jeung sujud. Batu nanya, weh, sholat jenazah eta, jok pakai ruku jeung sujud, dulur ya malah itu. Lumayan alasan. Kanyaho. Mata rugi nu tara ngaji. Rugi nu tara ngaji? Nah langsa ieu poe kiamat nu tara ngaji. Nah langsa. Asyadun nas hasalatan yaumal qiyamah. Asyadun nas nadamatan yaumal qiyamah. Asyadun nas adaban yaumal qiyamah. Bang banget rugi, bang banget langsa, bang banget siksa. Jalma di poe kiamat saha rajulun bab taglib cek balago wa amro'atun wa unsa rek lalaki tah rek awewe tah amkana utolabu ilmi imkan ka pangajian heuti palam ya teu maksakeun maka di dieu aya pesantren merupakan warosah. Ieu para keluarga teh warosah para ahli waris sebagai muakid tongkat estafet untuk melanjutkan perjuangan al-maqbulah supaya al-maqbulah di alam barzah aya dina kegembiraan maka pesantren harus dilanjutkan. Mudah-mudahan ini pesantren tambah berkah. Inti ngabungan al-maqbulah kasebat urang sadayana adalah bisa urang sadayana laksanakeun perjuanganna. Makana hal sadaya aya urang ya hadirin dia siap ngaji. Resep berjamaah, resep pasunatan, insya Allah. Tadi teh waktu sanu ziarah kuburin disunatkan mamang ajarahan kubur datang ka guru mamang kola saal magpula sok aya pasunatan naon zarah tapi jarah teh teu mutlak li rajulin kalalaki sunah sok teh kalalaki kumaha mah kumaha lampana lamun li rajulin lain lalaki watu rohuli unsa dan dimakruhkeun opo jarah di unsa kerewe wong wedok berarti anu sunah jarah teh laal awe mah makruh cek koidah saringin ya talipul hukmu bihtilafil azmina ya talipul hukmu bihtilafil amkina ya talipul hukmu bihtilafil as'os zarah pikir laki sunat pikir awe makruh tapi makruh sate kalamun kajara umum lamun ka makom nabi ka makom wali ka makom solimah awe oge sunat ngan jaga rasa paharaman jeung adab-adaban maklum ai awe teh masoidu syayatin awe teh boborohan setan jadi nu ngaborona setan urang keun di panjarahannya wali sangaur berkhusus
Belum mimpin ayah zaman 2 bus. Banyak teh ibu-ibu nih pakai seragam. Kira belah itu. Ya Rabbi. Kita udah bimbing doa. Yang arep seragam. Jual ke arti deh. Kita sahan pakai kerudung pungu. Iya batak masuk di saya tadinya hese. Saya batak gentur mah nih. Top. Awe potong jarah top. Daya jarah di gentur mah awe ka pakubunan. Hese bro. Urusan jebong we doang apa mah. Awe teh atuh penakluk dunia. Tadi udah apa? Unsur udang teh tidak apa? Jahit, tanah, angin, jeung seuneu. Ini retorika dunia. Tanah eleh teuas ku cadas, cadas eleh teuas ku batu, batu eleh teuas ku besi, besi eleh na teh ku seuneu. Ngalih besi ku seuneu, besi eleh ku cai. Ku seuneunya, seuneu eleh ku cai. Sanajan kahuruan segitu gede na nyala, langsung kahujanan parem jeung gulami di batuan parem. Cai eleh na ku angin, angin eleh na ku tukang sate. Nanya penakluk aing mah tukang marangi. Kowe can pernah angin teu takluk ka tukang sate. Teu pernah kejadian tukang sate kang ngageukeun angin eueuh. Bisa aja. Taluk bae. Ini saya batur aing ya supaya ieu cenah gaji asak ieu jeung mar ieu cenah panjang prasmanan ajingan ban. Siap ada. Jadi sang penakluk aing teh saha? Hebat, kan hebat. Penakluk angin. Beres nanggukeun angin sapopoe menang ladang itu ieu menana boga bati gede boga 200.000 4.000 balik ka imah datang ka imah yuk langsung cenah dina kursi masih keneh capek mana keringatan can reureuk pisan ti isuk tika sore terus perdagangan can mareuh can naon ya istirahat can naon datang mamajikan Kang naon setor mangga menang sapopoe naklukeun angin manehna bikin hasil mau tidak mau sam tukang sate penakluk angin teh eleh nanti ku pamaji. Eta lain tukang sate wae kiai ge kama. Nak goler gue eta. Bisa dibibita, bisa kurang komo dibobodo waktu bidaya. Gitu. Pan di Pasekon seberang Rodoyong aya kejadian mayit aya naon cenah mayit terbongkar jalan. Dibongkar misalnya kesaksian, eta mayit teh jenazah teh utuh. Lam yabla ajsamu teu busuk jasad. Hebat. Bari nini mau tang 7 tahun lami barang dibongkar kasari kabukti eta jenazah nini teu busuk teu buruk kain kapan aja wangi. Hebat ya sini ini. Amal bahkan nu jaring paling ieu mah nu paling dasar teh eta wujud ini robah rupi jadi perawan ting-ting deui. Nur deui. Kencang deui. Kencang. Jadi saya hebat amat. Ieu naon amalna apakah ayeuna sodaqona bagus apakah sholawatna ayeuna kembal apakah wiridan itu na igetol poe kita jawab warna mah garisna biasa wae lah gali-gali bae ngan aya hijau nu paling menonjol dina amalnya keseharianana naon sabar dipangyandungkeun sabar dipangyandungkeun sabar dipangyandungkeun eta sabar dipangyandungkeun oh ieu amal bagus nanti gorengan balik ke imah kamu kudu diamal datang jam 1 cek pojokan tos di mana acara haula naon hasil tina haula kejo tah kan abi mah lain hayong kejo tadi aja nggak bahas naon aya jang maneh naon aya jasad nini 7 tahun tadi Islami tapi kembali menjadi buger deui ngorak nih aja ting parawan deui bahkan kayak kapal lagi teu busuk teu buruk bahkan wangi badan lagi teu busuk teu buruk neuner deui kayak cewek laki cik aja ini wewe kan amanah naon teh amanah teh sabar dipangandung kira-kira orang leuwih orang guru sorong bisa teu mampu ngomong gitu ke bojo mampu
bojong urang barang bojong urang adenge ceritaan kitu langsung eta bojong amang nangtung oke Kang aing mah kajen buruk nah nyambung project eta surahan pangersa almakbola yakin moal busuk moal buruk nampi ti almarhum pangersa Doyong asyratun lam yabla ajsamuhum ba'da mautihim 10 jasad nalika geus wafatna moal busuk moal buruk di nu moal busuk moal buruk teh al-Ghazi jelma perang fisabilillah ngombori didolim nya perang sudah Sayyidina Hamzah Mus'ab bin Umair eta korban-korban syuhada di perang wafat di peperangan moal busuk moal buruk kedua al-alim pangersa guru-guru sadayana nu gaduh ilmu nyebarkeun alfiah moal busuk moal buruk katilu al-muazzin tukang adzan moal busuk moal buruk mata isukan yakin bakal bereng anjing itu perang itu ada busuk teu buruk sih ulah dalapan gitu di dia dua di dua mau dewek geura aing aya mau busuk ati nu mau busuk mau teh asa hiu jelema berehan dermawan tutulung kalau talangan susah baturkeun yang pesantren dukung aja ngancar ka Mekah umroh ke sahiu bereha do goreng dua poe bau ya moal busuk moal buruk teh man mata yaumul jumat mau ta poe Jumat moal busuk moal buruk asal jeung gaduh hayam gaduh hayam atau keur judi online beras anu moal busuk moal buruk teh al-mazlum dizolim ditembak di kilometer 50 sapuluh sadayana al-mar'ah alati tamutu indal wilada sapai ibadah bidami nipasiha awewe mautna da kayaan keur masih darah nipas eta moal busuk moal buruk aya moal busuk moal buruk rumah majikan mau tinggal lagi Deun nya anu moal busuk aya sakursan dan kawisna guru urang sadayana ieu al-alim jalankeun hukum saestuna jalankeun ilmu saestuna insyaallah moal busuk moal buruk alhamdulillah kanggo pangarsa anjeunna aya bet ukudul juman Imam Junaid Suyuti menggambarkan tentang perjuangan seorang ulama mana alida sirtu korina romsi tanfauni dakwatuhu bibuksi kaulah ngajar ngaji tiap hari ke pasar kepala santri kaulah ngajarkeun ilmu tiap minggu ka laki jeung ka istri baik tauhid fikih jeung ilmu sufi lain hayang dibayar tina pembayaran secara materi lain hayang hasil ngajualan tina fotokopi kutubul musannafat ngaranna 300 kitab tapi anjeunna gaya parangan mangateh jeung manfaatkeun ku alam dunia nu diharap kaulah lain hayang materi tapi ida sirtu ketika kaulah sirtu geus jadi korina romsi jadi penghuni kubur hayang kaulah teh tanpa uni dakwatku santri-santri kaulah alumni kaulah kabehan ngadoakeun dakwatuh dakwah alumni doana para santri ngocor kaulah eta nu dipamrih ku kaulah di jero kubur itu maksudnya jadi sami anjeunna ngajar urang para santri ngajar para alumni lain hayang materi tapi kiriman doa di jero kubur nu diantar ieu makana bangsa pangarsa kasepuhan urang saya pasti ieu teh di jero kubur teh aya dina kanikmatan luar biasa ai urang ngahawakeun sekaligus ibro itibar sekaligus urang teh hoyong barokah deui urang oge aksiru min dzikri hadimil ladat urang ge supaya inget yen urang teh bakal ngan tapi awas ai mah urang kumaha nya mah hebat banget sama itu komo teh ngalihkan kamu kebarokahan alfiah luar biasa nya
Ayo urang kumaha tuh mau tante teuing. Buka mau itu tuh ini tikis atau tiga ulum itu ya Ghazali ngandika nya sumanasu seperti sumanasu manusia ayat 3 hiji manusia ayat numun hamid di mustaqna inhimak rapus teh ingat kana pae la yadkuru mauta qattu sama sekali teu ingat kana pae. Baur teman, kedua ayat taib, ayat tawib, rusak tina taubat, ayat rudu ilallah, sok ayat kembali ke Gusti Allah, cara urang, las tinggal di batur marot, wae marah naon, sieun, apa komen tadi mah itu, ayat ingat tak apa yang, aku cerita mah, nu paling indah, mana katilu, wa ima arifun muntahin kana mau teh makrifat bari kato surahna kana mau teh bojong ning kudu sieun tapi rindu hayang geura mau aya di kudu serong gitu kana mau teh alah batur deui dina hatinya Siti Fatimah Zahra il Batul rindu kana maut hiru dinten deui Rasul wafat Rasul menuju tedamang bari mas karena dibengker sorban. Rasul disaksikan ke Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha sareng Fatimah Zahra. Baru Rasul ngaharewas ka Sayyidah Fatimah Zahra, Fatimah kaula rek nyarita, tapi harewasan samar tiga kuping dengan Sayyidah Aisyah. Harewasan pertama, harewas bisik-bisik Sayyidah Fatimah langsung nangis. Dalami bisik-bisik kedua, harewas dari Fatimah barang harewas kedua, bisik-bisik kedua, Fatimah langsung senyum. Penasaran Sayyidah Aisyah, wahai Sayyidah Fatimah, apa yang kau bisik-bisikkan dengan baginda Rasul? Pertama, anjen nangis, kedua anjen senyum. Oh, ibunda Aisyah, pertama abdi nguping bisik di Rasul bahwa Fatimah, kaulah mualami deui bakal ngantunkeun alam dunya. Maka kalau kami putrana putrina Siti Fatimah sedih langsung nangis. Eta geuning kedua mah anjeun teh barang bisi-bisi senyum. Bisikan kedua, Fatimah anjeun ge moal lila deui tas kaula ninggalkeun dunya. Mungkin anjeun moal lila deui. Ternyata leres di Rasul ngantun wafat teh deui Siti Fatimah teh ngadukur 6 bulan. Anjeun dia moal bakal nuturkeun kaula bakal wafat. Barang Siti Fatimah upingkeun anjeunna bari wafat moal deui langsung senyum. Gembira. Ayat teh urang we yang gitu. Urang teu ngalamun galau. Oh, baik, besar eta. Ulang ngadeung. Tuh, dan ngalewat. Nah, kunaon da anu galau kitu? Nyaho. Berkeun. Baik kok urang katingalina wajah ente bangunan semua lila deui basa 2 minggu deui ieu mah pae. Karena masih kap cipot. Padahal urang teu galau ai sebutkeun pae mah keulaan. Nah, anjing Siti Fatimah mah arifun muntahin karena maut teh rindu li anna maut mau iduli koil habib sabab maut di hadapan para wali mah al arif billah mah komo bari arifun tahin mah maut teh mau hidup li koil habib tempat perjanjian bertemu dengan sang kekasih. Mang lamun mamang pegawai pabrik naik narima gajian bunga deh. Wah, itu bila patane rek dijual hasil pertaniannya beri dalam keadaan mahal gembira gembira. Pedagang ketika mengkalkulasi audit hasil perdagangan dan batil laba dengan berlimpah ruah gembira gembira. Mereka akan gembira ketika menemukan titik puncak kejayaan. Ai wali iraha gembira na aya kabar seperti rek mau nah kamu gembira pan pagawean eureun pahala datang gajian siap datang di urang mah sieun kumaha heuda mana bayareunna nombok bung tinggal di kalkulasi duha kosong tahajud eueuh ngaji Quran eueuh qobliyah badiah wiridan teh kaborok ngaji teh kasiwer kabeh berebet kosong segala teh kasiwer teh kaborok pasti poe kiamat kana ka surga moal teh kaborok bau maka udah pantes wajar ku mau teh
sieun. Dia ngomong kabeh. Soal mama picu isasa apa lulmar isaat dununuhu pangna urang sieun sabab urang teh rumasa goreng kalakuan sieun tidak sapa ketika jorek kelakuan aktivitas seorang maka saat dulu sok jorek sangkat. Pengumuman di Kapolres Bogor, wilayah hukum Bogor akan mengadakan sweeping dan razia besar-besaran. Pelaku curanmor di Bogor akan razia malam ini besar-besaran. Kami anggota Polres Bogor akan mengerahkan dengan bantuan dari Kapolda sekaligus anggota dari Kapolri akan mengerahkan 10.000 polisi untuk mengepung seluruh pelaku curanmor. Tidak akan lepas. Siapapun yang curanmor terdeteksi akan ditangkap dan akan diadili. Cing, penting hari tak ku eta pengumuman lu pernah ngabal satu motor sieun kek aing teu pernah ngabal sat sieun moal oh eta boga urus apa buat ibu sia aing teu pernah ngamaot malah sia ka mana ieu jasa apa saat dulu langsung kumaha telepon-teleponan kehet sia udah bakal digajian sweeping di ayeuna kumaha kabur yuk kabur kampret 2000 motor mah pamana kasih kabur periak kawe cipuri janji lo babat ini motor kalau kasih kabur dengan harapan suka mah daya razia di itu aman mereka jampang aing ngaburan oh sampai Bogor rawan ieu ningali genting polisi mengayakan razia dan sweeping pasti sebelum bangsa sieun aya lain bangsa teh moal sieun teu pernah boga dosa. Boga dosa nya berarti sieun boga kalakuan. Berangkat ka Cigobong ternyata lepas keluar di wilayah Bogor, cumping wilayah Cigobong di hadapan eta para penjahat curanmor geus ngajejer polisi Sukabumi. Jejer Sukabumi ka ieu. Eta bangsa teu ngabrik di Bogor kasih pasti bakal ngomong mau jadi. Ternyata sarua euy so dia mau jadi. Padahal goreng sanggak itu mana aja masker. Jago sebab goreng galak. Kali pasti bakal goreng sanggak karena pasti bakal embung sieun kitu ge kalakuan urang. Urang kunaon sih make embung maot? Sabab urang rumasa goreng galak. Makana aya ieu pertemuan haolan barokah abah almasula teh sing turun ke urang-urang sing dihampuran. Falsafat alfiyah luar biasa. Cek pawaidul makiyah la sabila ilal wusul ila bihibdil usul. Wah sampai kana makom usul dugi katampi ku Allah kecuali hibdul usul raksa fondasi opat. Al-Qur'an, al-hadis, ijma jeung kias kitu pawaidul makiyah. Terus terus aja alfiyah begaeun eta masalah cek alfiyah kadar biar abda usian wa atam tabyinil haqqo manutan bil hikam wa atam mutabinil haqqo abuang obat idza kana manutan bil hikam. Penyempurna sempurna penjelasan kaula dina agama harus berdasarkan hikam cik Ibnu Hamdun jama taksir tina hikmah eusina opat Alkitab wa sunnah wa ijma wa qiyas. Berarti sebelum Pawaidul Makiyah berbicara tentang opat bil al-fiqh ngomong falsafat kehidupan dor dina fikih aya halal aya haram cik alfiyah pama ubihab al-wada malam yuba aya dina alfiyah dor dina alfiyah batur cenah sunat nyandung cik alfiyah wah baru bisnaini au biaktar wahidin kaum salat aya masalahna makruh jamaah ge bakal naik derajat parfa bidomin wansiban fathan wajib aya alfiyah masalah-masalah aya dina alfiyah masalah supistik wa zakihi tazkiyatan wa ajbil ayan alfiyah ay HP ayan alfiyah babhal tingali au kana juz amalahu udipa au misla juz'ihi falatahipa
tahipa alif ininya ganti tidak nuntokin wa pipa ai para tahipan ojo nganggok pipan temenan sih tahipa sabab pipa tahipa teh maksudnya mail teh condong ai nu nganyondongkeun tina segala aktivitas naon HP. Jauh sebelum adanya Oppo dan Pipan dan iPhone, Alfiah telah menggambarkan kebahayaan. Alfiah dilawan. Tak ragu-ragu lamun aya kiai buka pesantren teu jawaban Alfiah. Tak diragukeun kekiaian. Itulah jawaban. Maka Gunung Sodong tetap melambangkan mengonjena ibaratkan bendera Alfiah barokah Alfiah di Gunung Sodong, barokah Alfiah di Maribaya, barokah Alfiah Kadu Kawang, barokah Alfiah Sadang, barokah Alfiah Gasol, barokah Alfiah Marti, barokah Alfiah Bantar Gedap. Luar biasa beak Alfiah gitu ya sama batur ku berkarya beak di beliau Kadu Kawang tinggal beak bangsa mama citeras kita mau ngomong bojo lagi opat beak kalau itu udah ada sih kebagian mudah-mudahan Wadin menjanji janji Alfiah mau dingkekeun lastari kurang bae mah cespleng orang yang 24 jam mudah-mudahan ya santai Gunung Sodong hasil ilmu manfaat barokah makullah sohibul Alfiah barokah Mama Maribaya sohibul Alfiah barokah Mama Sukaraja sohibul Alfiah barokah Sekolah Bangkalan sohibul Alfiah Kolam Muhammadun Wabnu Maliki Ahmadu Rabbillah Ayro Maliki Musallian ala Nabi Mustafa wa alil mustakmirin asyarafa wa asainullah fi alfiyah maqasidun nawi Qaribul aqsa bil abdil mujazi wa tasutu badabi wadil mujazi wa katadiridan bil berisuti fa'ikotan alfiyatan limuti wa bisakin haizun tabdila mustajibun sana'iyya jamila wallahu yakti bihi batil wa firali walau fidarajatil akhirah wallahu yakti bihi batil rahmati walau wali jamihil ummah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.